Rongsok, rongsok. Ah, kemana sih itu ibu-ibu teh? Ya Allah, aing teh 3 poe teu menang-menang rongsok. Menang duit barasi aing teh kamari teh. Ya Allah, gor gope. Astagfirullahaladzim. Kemana sih ibu-ibu teh? Nu ngarongsokeun ke urang. Ah, nanti hareup ah. Rongsok, rongsok, rongsok. Kemana ibu-ibu rongsok, rongsok. Rongsok, rongsok. Eh, Mang, Mang. Rela Mang jualan minuman lain? Rongsok, rongsok. Eh, Ujang. Sanes Jang amang mah. Amang mah ieu milarian batok-batok kosong. Gaduh teu Ujang. Oh, sugan teh. Jualan minuman, Mang. Aduh, Mang, hampura we teu gaduh botol kosong mah, Mang euy. Oh nya we satu Jang teu gaduh mah. Oh punten di dieu anu seueur botol-botol kosong paling mana nya. Ya emang teu kamari teh can payu duh, teh can milarian botol nu seueur. Di kamari teh amang mah. Tuh, kudu gaduh sakieu acis teh, payu teu Jang. Aduh, desa kitu mah ulah dibawa pakai ngerokok we. Ah lumayan Jang, teu barang mubah mah mendingan sanak we ku amang teh gope-gope oge. Kepala girang we atuh Mang sugan we menang leuwih. Enggak itu Jang. Rongsok, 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 rongsok. Di mana urang ini? Ih, rongsok tadi. Cek kemari aduh, untuk payu aduh. Aing. Sugan si amang itu aya tah. Mang punten. Tuju naon Mang? Ah, kudu jualan we. Aduh, nu milarana nya. Aduh, ngiringan linggih. Emang ah. Aduh, capek Mang euy. Aduh, teh kamari teu payu aduh, abi milarian botol kosong sareng rongsok teh. Emang nuju naon di dieu? Ah, goleran we kesel lah nih. Oh, emang ada teu gaduh rongsok teu gitu botolnya kosong? Aduh, hampura Jang euy teu gaduh. Aduh, kumaha Mang ieu motor saya nih Mang, ical mah ku abi. Duka tah, ti tadi dah teh teh. Oh. Aduh, Bang, hayang saran urang teh Mang euy. Saran naon tah? Gaduh eta teu? Naon? Gaduh jembat anu hayang kabeungharan urang mah. Ke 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 ke. Tinggal ti kamari Mang tuh urang geus 3 poe milarian rongsok tuh karek menang sakieu mah. Eta ge dianyuk sawareh Mang. Aslina nyata. Gaduh teu? Teuing kala babatura rasa bogaeunna. Naonna? Eh, teh jimat. Jimat. Heeh. Saha namina? Di mana urangna? Lamun salah mah gabug. Gabug. Heeh. Paling mana bumina? Paling ditu. Tebih teu? Ah, lumayan. Oh, nuhun atuh Jang ya. Ya. Duh, Jang. Haus ieu teh amang teh. Kira kira. Gaduh teu? Asa Ah, bager si abang ge cenah euy. Mana? Ya orang bager mah. Aduh, nuhun nya. Bismillah. Nuhun atuh nya. Ya, Dibawa wios? Wios ya. Wios bener. Nuhun. Ah, salit ya wios wios. Nuhun nya. Ya, ya. Aduh, bager pisan si abang mah. Sing barokah Jang nya. Ya. Bobona, Ya. sanes burusana, lagi kacil di pengangguran dah. Ah, ieu nya. Ya. Molor ayo. Cik, enggak jelema gelo lain euy. Power ada jelema gelo euy. Rongsok batu, rongsok aki, akina anu geus maot ulah diical, gatel payu. Oke. Seger euy. Mananya euy masih gabung teh tadi teh si amang teh. Orang aja ieu ah. Punten Mang. Ya, naon? Kena ka gabuk teu? Gabuk. Mun. Kaleresan eteh nya abdi gabuk teh aya Wah. naon nya? Nya nu kieu ngaran gabuk. Aduh, Cek si amang tadi itu abi teh itu nuju milarian betok-betok kosong, rongsok, aki payu, tapi anu tos tos mah teu bisa. Oh, heueuh heueuh nya kitu. Eh, cilimit. Haus kaleresan eteh. Aduh, nya satu bagi pamere ya teh. Heeh. Kieu Mang. Aduh, nu rongsok teu. Abi tos 3 dinten ya Allah tuh tingali. Menang aja situ. 1.500. Oh, gitunya. Mun. Botol kosong mah teu aya ngan ari eta mah kitu. Bangun aya kesalahan ieu teh. Kesalahan naonna? Dina masalah ieu teh pokona mah na bebenanganna eta di mana wae. Nya kurilingan we ke baritu Mang urang mah. Oh, gitu kurilingan tah. Eta tah kieu we atulah intina mah ai ameh teh laku mah da amang mah puguh teu boga botol mah nya kumaha atuh meuli karung lah, meuli karung. Anu hubungan ai gabug dengan karung jeung ngarongsok. Eh, puguh aya hubunganana da ai karung ruksak mah da moal payu-payu atuh. Ah, asa hubunganna Mang ah karung jeung ngarongsok mah. Tapi eta teh aya kita mah nu jualan rada murah, murah meriah eta teh ka Ujang Toto atau kumaha? Terus saha di si Toto teh teu wauh urang mah gabug ah. Aslina saha teh teh? Heueuh matak teu wauh oge, wauhkeun heula atuh. Si Toto teh bisi hayang nyaho mak eta teh bandar karung. Oh, bandar karungnya jang Toto teh. Paling mana bumina tuh eta teh? Teuing nu mana da teu anger eta teh imahna teh, kadang eta ti belah kaler, kadang ti belah kidul kitu lamun panggih teh da urang ge jarang panggih. Terus urang mah kudu neangan ka mana gabug aya kitu mah pindah-pindah mah imahna. Sok aneh tinganan ah di dinya mah. Ah, pokona mah tong loba tanya teangan we anguran mah. Da eta teh pangawakan teh begang-begang gitulah. Kumaha namun antur atuh ku di dinya gabug ah urang teu apa-apana si salah teh urang teh. Aduh euy, urang mah keur teu ari. Soalna teh geus teu kuat teh, hayang modol. Ah, modol. Ah, mana bisa nganter meureun nya. Bae atuh lah, di dieu mah gini teu nya. Tah beakeun cai aya sesadinya. Nuhun-nuhun maneh teh nya. Nah ini teh nya ka mana? Aduh. Hayu ah. Oh, nuhun nya informasina. Heuh, cik cik atuh cik lah. Pak beakeun cai nya. Heueuh heueuh. Ulah bawa bayar. Ah, we lah. Modol di aing ah. Ah, kabak lah ka mana? Rongsok, si Toto begang-begang. Ini ka mana, Bang? Punten, nami Toto sanes? Nya, nami Toto abi. Begang ceking benar si kamu. Oh, karung. Emang kunaon ya? Henteu. Eta di jalan karung sanes. Iya, itu abdi teh jalan karung. Bade meser ya karungna. Kela, calik lah, calik lah. Kieu. Urang teh kan eta ngan rongsok nya yang Toto. Ngan teu payu ngancek si gabug geus nuduhkeun ka didinya. Tah heueuh. Kedah eta cenah, kedah gentos karung. Kudu meuli karung ka dieu. Nah, beuki leutik atuh ka dinya mah urang meser di dinya mah. Tapi kela. Tapi abi gaduh gaji 500 bisa teu meser karung di dinya. Ah, 500 kieu mah jang naon atuh, jang rok tonggong kieu mah aduh. Atuh kan ieu leutik ieu badag mah urang namang ngidar rongsok bareng mamah barang lagi mah. Tapi ieu mah leutik ge alus mang. Bahanna tuh kanal. Menang rasta nya dinya nya kamari ieu nya. Oh, loba lain ieu mah. Bulog ieu mah urut bulog. Tapi urang tuh loba ieu teh Bang tuh. Kumaha rasa kieu? Da ieu mah mang lain rongsok atuh mang nu kieu mah. Naon? Tuntah ya mang. Rongsok mah tuh bangsa naon Supaya urang teh acan bebenangan mang gaduh aji sakieu tuh. Tilu enak tuh. Ayo tuh. Ajeun lah tilu ge kan lah. Benar. Heeh, ieu lah. Tapi dijamin mah ieu urang ganti karung bakal laku ieu rongsok urang. Dijamin laku pokona mah bakal meunangan. Benernya. Iya tuh jeung abangnya. Ya orang kosong eta mah. Urang ngidernya. Sing didewakeun nya ieu dagangan urang laku. Ngidar tanah. Ini jeung buru ini ini ini. Nuhun nuhun, jang Toto nuhun. Nah, jelema teh. Meuli karung halus-halus dibere 15 terus setengah. Lumayan sih ya yang meuli nanum euy. Ah, banyak euy. Aduh, aing madog. Oh, si gabuk tuh, dia beres modol. Buk, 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 doang labuk, doang labuk. Emang, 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 Buk, kasih mana mana? Tas modol. Main nempo eta tuh, nempo mau karung tadi tuh make baju bodas mau atau make topi. Kela, kela. Baju bodas. Oh, atuh ngomong. Oh, tadi teh eta rongsok, rongsok cenah, rongsok. Rongsok. Rongsok cenah tadi teh. Bukan ngar eta nyokot karung ucu. Tah kitu. Saha Nu gelo goblok teh. Oh, nu gelo. Asa dudukeun ka mana? Dudukeun ka si Toto rek teh. Ah, boy mah bae teh nu gelo aya sia, mawa duit kencering kan. Heeh. Heuh teh maok deui euceun tabungan teh satauneun teh tabungan teh meunang sakitu euceun teh sesena. Kali dudukeun ka si Toto. Ka mana dia enak? Keteng ya ka kamari teh teh kamari tuh. Terus teh si mana teh si mana? Geus bodoh cek dek teh, geus bodoh. Ah, balik cucu ku aing coba lah awas ah. Gelo teh gabung mah teh ah, awas. Ah, jadi aing kan carek kana euy. Kumaha ieu teh? Cuis euy. Ah, jiga ngamuk kita mah euy dekat Cuis teh. Beda tina leumpangna ge deka euy. Tong mah tas si mana atau mau karung tinganan siga nu gelo tingan sia mah. Oh, ceuk. Mau karung tadi teh nu ngagantian kadek teh. Gantian kumaha maksudna ieu teh? Oh, eta karung ti mana? Ieu maneh urang mana nanya teh ti mana eta karung hah? Ti saha jelemana saha? Iya, Ceu. Tadi teh da aya amang-amang tadi teh make baju bodas, make topi, meunang gantian ku duit 1.500, Ceu. Kela asa inget euy mah ieu. Pakai topi, pakai baju bodas kan, nya bos gitu kan. Asa teh nyaho kayak eta teh nu gelo sia uyuhan daek teh tukuran karung sia nu alus pakai duit 1.500 uyuhan daek sia Toto. Ah, nu gelo, Ceu. Nu balik gitu, Ceu, deh kan nu gelo. Dandan ge alus tadi mah. Puguh teh menang maok sia to pakaian bagus teh. Teh asal mah bugil teh maneh. Nah, nah, Ceu. Tadi mah cigali nu gelo. Ah, sia mah. Terus anak karung eceu nu mana atuh kadikeun? Balikeun deui nu eceu ah. Ah, mung Ceu ah rek ieu mah geus dibayar tadi ku jelema itu. Ah, wayahna bikeun deui teh karung eceu teh hayang nyaho dieukeun. Ah, mung Ceu deh kah. Teh hayang nyaho deh ka ieu mah nu uing pokona mah geus digantian ku itu eh. Are sia mah kedeueung teh kehe eta buruk bikeun dieu karung eceu teh sia teh. Ah, ulah dibayaran lah ku eceu mah sia teh sieun ku eceu. Teu hayang Ceu deh ka ieu mah kudu dibayar. Ya sia teh tatu hayang naon aja eceu teh. Buru balikeun eta karung eceu teh. Itu sampah geus numpuk. Eh, buruk kadikeun. Naon teh Ceu asa gerengseng kieu deh ka Ceu, maneh mah Ceu. Teu daek deh ka Ceu, ah mung deh ka teu hayang. Hayang dibayar ya. Geus atuh hayang sakumaha dibayar ku aing teh ha eta karung. Karung-karung gek teh ngeunaan. Ah teu hayang nyaho deh ka Ceu, ieu mah kudu dibayar we pokona mah heg bae. 3.000 we pokona ieu. Ari sia teh karung butuh teh kuat dihargakeun ka euceuna teh nu euceu teh ngapeda maneh ngabayar ka nu gelo. Dikatempuhan euceu ah. Geus atuh baraha sok buru bayarna tuh baraha, ku bayar teh kana jeung maneh-manehna. Pancek deh Ceu, tadi teh teh karung teh geus dihargakeun 3.000, eta ceuli atau daging jadi Ceu sia teh. Eh, ngegas sia ke euceu bebal mah. Nyebutan daging jadi. Nah, naonan 3.000 karung gitu mampir gope, gope, gope nyaho teh gope. Gope dengekeun sia. Najis teuing euceu kudu bayar 3.000 embung. Ah wayahna Ceu deh ka ieu mah kudu dibayar. Najis teuing 3.000 mahal dengan dia ku euceu urang anyuk, urang anyuk ah, teh kan. Mung ah deh ka. Hayang dibayar ieu pokona mah. Ah, daripada berdebat kieu ngah, geus ikhlaskeun jeung sia tong bae terserah deh ka. Nuhun we aing ah. Wae dah. Ih, ah, nyeri toto eceu. Aduh. Goblok mah toto mah karang mantau dengan mantau eceu. Ih, bener. Eh, gua nyeri.